Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها. فاخرج إنك من الصاغرين. أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك
id amartuk qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sabirin. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam walaqad khalaqna jeung yakin sing temina oge geus temen-temen ngadadikeun kami nu agung jeung Gusti Allah kungkar jeung kabeh tegesna ka Bapa aranjeun kabeh nyatana Kanjeng Nabi ku kami dijieun Nabi Adam Thumma sawwarna thumma geus kitu sawwarna model-model atau ngahirupkeun kami agung jeung Gusti Allah kungkar dan kabeh sawwarnahu wa antum fi dhahri tegasna kami ngareka-reka sawarna teh ngareka-reka kaya Nabi Adam bari ari aranjeun kabeh aya dina tiga ukasan Nabi ada kabeh dirinya terdengar terus kurang geus kabawal seperti Nabi Adam teh Tumba geus kitu ngucap kami nagung jeung Gusti Allah geus malaikati ka pihak para malaikat geus jeleukeun jeung Nabi Adam kumpulkeun kabeh malaikat geus kitu pangguman Gusti Allah usjudu li Adam anjeun kudu hormat kabeh ka kanjeng Nabi ada sujud jempol sujud tahiyatin itunya melakukan penghormatan kunaon kurangku bil inhina lain nyemplung heuh urang mah pernah kumpul kabeh ya itunya sabta sing hormat ka Adam itunya sararea rangkuh dongkong nah hormat ka kanjeng Nabi pasajadu pasujud kabeh mangalakeun penghormatan kabeh ieu malaikat teh illa iblis selain dirinya teh aya nu ngariung teh teu ngilu saha iblis kecuali iblis iblis teh harita aya ngariung di tengah-tengah malaikat abal jin bapak moyang terdapat jin anu paling halus karena benar malaikat kemana hari teh ayah ngayung di tengah-tengah malaikat iblis malam yakun minas sajidin teu kaasup di sebagian anu sarujud teu daekeun ngahormat ka kanjeng Nabi wala latina dawuh Gusti Allah Ta'ala ditanya ku Gusti Allah teh ma mana'aka alla tasjuda id amartu ma arina perkara eta mana'a anu nyagah ieu perkara ka anjeun alla tasjuda kana teu sujud anjeun id amartu dina nalika marentahkeun kami ka anjeun jeung urang mah cik padah naha maneh teu daek ngahormat
cik naon alasanana kadahna aman. Pola terus gitu ngomong iblis teh ana khairum minhu, kami lebih halus batan Anda. Itu jadi ngomong nanti ngaco jadi yakin oke. Namun geus dimimitian ku takabur geus ngaco teh. Geus ngaco. Eki kumaha terus khalaqtani min narin wa khalaqtahu min ya Gusti ngadamel kami tina seuneu. Gusti ngadamel Adam tina tanah. Menurut pendapat manehanana seuneu leuwih alus batang tanah. Poloho cek sarerehatnya ngantai malaikat ngalawan ka Gusti Allah kira-kira urang ngararingungna dititah teu daek terus ngaluarkeun alasan macam-macam dari didarugulkeun ku sarerehat ih pono cenah kita darugulkeun ku sarerehat sebagai henteu malaikat mah da henteu boga nafsu teh boga nafsu teh lamun malaikat dibere nafsu didarugulkeun waktu hari teh istrinya. Wala tau Gusti Allah fahbit maka turun anjeun min hatina eta surga. Atau cek sakaloba ti langit intinya. Mane mah itu model kita moga selain tempatna di dieu. Di dieu mah eueuh kitu teh. Ya. Nu eueuh tempat pikeun anu takabur. Turun tentunya. Fama yakunu laka atakabbaru fiha. Fama yakunu maka terpenting ayam fama yang bagi laka pikeun anjeun an tatakabbar yang takabur anjeun fiha di surga. Turun di dieu balik tempatna eueuh takabur di dieu mah ya Gusti. Mantap. Eta takabur teh jadi penyakit pisan teh. Ya. Da panggedena penyakit anu ngahalangan kana ka surga teh takabur. Kebiasaan iblis berarti. Takabur. Asa nu dewek, asa nang dewek, asa dewek padahal mah. Nah, sareng ti Gusti. Tulis takabur gitu. Lain tempatna di dunia. Fakhruj maka gerak keluar aja min hati surga. Innaka saestuna aja dari minas sagirin. Mane mahina khusus di dieu majang nu marulia Gusti Allah. Jelema takabur mahina kagila-gila nya ngedit ka itulah. Tong di dieu tempatna. Segitu kumaha pakai nih ka ieu katanya. Allah sadaqallah.